Sampurasun, kumaha wartosna baraya? Masih penasaran kana nasib Krising Gelang? Urang lajengkeun deui dongeng Sunda Kisah Bernyawa bagian ke-22. Di dieu, Rusiah ajian pamungkas baris kabuka. Satewacan dikawitan, hayu, urang sami-sami pencet heula tombol like sarta subscribe-na supados ieu dongeng beuki nerekel kaluhur. Yu, urang cundukeun ka lalakonna. Bagian 22. Manunggalna dua kekuatan. Sora anu ngageleger di awang-awang tadi teh telah mangrupa tanda yen Ki Bangsa Teja geus ngaluarkeun sakabeh kakuatan jahatna. Kisah Bernyawa nangtung, panona neutup seket kana halimun anu mimiti robah warna jadi hideng. Toleng arum, teu aya deui waktos kanggo latihan lami-lami. Ayeuna pisan, hidup duaan kedah tiasa nyatukeun rasa. Ceuk Kisah Bernyawa bari jelek nangtung di tengah saung. Si Toleng sareng Nyi Arumsari ngorejat hudang. Maranehna silih tetep aya rasa hariwang, tapi dibarengan ku kapercayaan anu jero. Si Toleng gap kana gagang Krising Gelang, sedengkeun Nyi Arum serbet ngaluarkeun selendang sutrana anu mimiti mancrang cahaya Paul. Tepungkeun ujung kris maneh Toleng kana tungtung selendang Arum. Salurkeun sakabeh rasa deudeh sareng niat suci hidup kana eta pakarang. Gorowo Kisah Bernyawa bari heak metakeun tanaga jerona pikeun mere tameng hawa sabuderen saung. Si Toleng ngarenghap panjang, manehna sila deku, kitu oge Nyi Arum. Barang ujung Krising Gelang antel kana selendang sutra, jelegur aya sora anu matak torek dituturkeun ku cahaya koneng sarta biru anu ngaburial ka luhur langit. Dua kekuatan eta teh telah silih eusi. Hawa panas tina keris ditiiskeun ku lemesna sutra. Tah, eta kekuatanna. Kisah Bernyawa nyerengeh sugema. Nanging tina jero poetna halimun belesat Ki Bangsa Teja nembongan bari mawa gada besi anu ukurana kacida badagna. Manehna narajang bari gerem ciga maung lapar. Sambernyawa, maneh moal bisa sumputkeun eta pusaka salilana. Bangsa Teja ditalingakeun ke arah saung. Si Toleng sareng Nyi Arum anu nuju manunggal kakuatan dadak sakala jeleng luncat babarengan. Maranehna juralit di luhur sirah Ki Bangsa Teja. Ayeuna Neng, gorowok si Toleng. Maranehna metakeun ajian Sambernyawa manunggal. Cahaya anu tadi ngahiji teh robah jadi mangrebu-rebu jamparing. Cahaya anu nyiruruk narajang Ki Bangsa Teja tina sagala arah. Ki Bangsa Teja ngajerit nahan kanyeri. Awakna ngagidir kata rajang kakuatan anu tacan kungsi katingali salila ieu. Kurang ajar, ilmu naon ieu. Sora Ki Bangsa Teja peura bari awakna ngajengkang labuh kana jurang halimun. Bagian 23. Tanda tanya di dasar jurang. Sora jeritan Ki Bangsa Teja lalaunan les.
Leungit kasilih ku sora angin pagunungan anu ngahiung. Si Toleng sareng Nyi Arumsari nangtung ngarendeng, napasna masih keneh mengah sanggeus ngaluarkeun ajian pamungkas anu sakitu hebatna. Kakuatan samber nyawa manunggal teh telah geus nguras ampir sakabeh tanaga jerona. "Neng, naha manehna parantos tumpur?" tanya si Toleng bari ngarenghap panjang, leungeunna masih keneh nyepel pageh keris singgelang anu cahayana mimiti rep-repan. Nyi Arumsari tungkul netep ka dasar jurang, pasemona katinggali hariwang. "Simkuring oge duka, Kang. Nanging, jalmi jiga ki bangsa tejama, biasana miboga loba akal pikeun nyalametkeun diri tina ajal." Ki samber nyawa lempang lalaunan nyamperkeun muridna, terus manehna sila luhureun batu bari netep ka jauhna. "Ulah waka bunga, Toleng. Sanajan manehna labuh ka jurang, aki can nempo layona. Jama jahat jiga kitu mah, miboga ilmu raga sukma, manehna bisa mindahkeun nyawana satuacan awakna ninggang tanah." Si Toleng ngorejat reuas. "Janten, urang kedah mariksa kahandap ki?" "Teu kudu ayeuna." Tembal ki samber nyawa bari nyerengeh saulas. "Ayeuna mah hidep duaan kedah mereskeun heula rusiah anu aya dina selendang arum. Sabenerna di jero eta selendang aya peta nuju ka Guha Sanghyang, tempat Ki Ageng Wirasakti nyimpen kitab lalakon jagat." Si Toleng sareng Nyi Arum reret silih tetep. Maranehna sadar yen lalakon ieu teh beuki lila beuki jero jeung beuki bahaya. Dadak sakala tina jero jurang halimun kadenge sora anu ngageleger matak endur jajantung. Lain sora manusa, tapi sora sato leuweung anu jiga keur kasieun. Jeleng, aya hiji kalangkang hideng badag anu luncat tina dasar jurang nuju ke arah wetan kalayan gancang pisan. "Tah tempo, manehna can pae, tapi manehna kabur mawa tatu anu parna," ceuk Ki samber nyawa bari tunjuk ke arah kalangkang eta. "Hayu Neng, urang udag satuacan manehna kager deui." Gorowok si Toleng bari ngabelesat lumpat dituturkeun ku Nyi Arumsari anu selendangna ngibar katebak angin peuting. Bagian 24. Lalampahan nuju Guha Sanghyang. Bulan purnaman mimiti mancrang nyangan, jalan satapak anu sakitu lungkawingna. Si Toleng leumpang panghareupna, leuungeuna geup, nyeukeun dahan tangkal pikeun mastikeun jalan anu diliwatanana aman. Di tukangeunana Nyi Arumsari nuturkeun bari nalingakeun peta anu aya dina urat-urat selendang sutrana. "Kang, upami dumasar kana ieu petunjuk, Guha Sanghyang teh ayana di satukangeun curug bangbang anu caina malik kaluhur," ceuk Nyi Arumsari bari ngarenghap panjang netep jalan anu beuki beras ka jero leuweung tutupan. Si Toleng eureun, manehna reret ka Nyi Arum kalayan tetepan anu deudeh. "Neng, naha salira teu palai liren heula? Akang ningali salira siga anu parantos isat ku kacape." Nyi Arumsari seuri leutik amis pisan,
Pipina semu berem katerajang cahaya bulan. Hatur nuhun kana perhatosana Kang. Nanging hate simkuring mah beki panas hoyong gera dugi ka makam ama sarta ngamankeun kita belalakon jagat. Urang teraskeun bae Kang. Gidig maranehna duaan raskeun deui lalampahan. Barang keur asik leumpang, dadak sakala aya sora anu ngagrebeg tina rungkun kenca jeung katuhu. Srebet, sababaraha urang jalma make topeng, sato nembongan bari mawa tumbak panjang. Eta teh pasukan siluman leuweung, jalma-jalma anu disewa ku pihak musuh pikeun ngahalangan saha wae anu nuju ka Guha Sanghyang. Eureun, teu aya anu kenging ngalangkung ka wewengkon ieu. Sora salah saurang maranehna ngageleger matak endur jajantung. Si Toleng henteu loba catur. Manehna guat jileug nantung ajeg metakeun kuda-kuda. Gap manehna nyabut keris singgelang anu langsung mancrang cahaya emasna. Ulah jadi hahalang dina jalan bener. Hiak blesat. Si Toleng luncat narajang. Si Toleng luncat narajang. Manehna luncat di luhur, terus sabet-sabetan Krisna narajang, tumbak-tumbak musuh nepi ka prak para rotong. Nyi Arum oge henteu cicing. Manehna ngajleng bari muterkeun selendangna. Sora sutra sakti nyamberan musuh nepi, kamaranehna ngajengkang labuh kana tanah. Sanggeus musuh-musuh eta kasili, si Toleng jeung Nyi Arum henteu meuceun waktu. Maranehna ngagidig deui lumpat, sabab sorat sai curug bangbang geus mimiti kadenye ngageleter ti kajauhan. Bagian 25. Lawang Guha Sanghyang. Sora cai curug anu mali kaluhur teh tetela lain nyan sogur dongeng. Si Toleng sareng Nyi Arum Sari nangtung payunen lawang guha anu katutup ku akar tatangkalan anu muringkel jiga naga. Hawa didinya karasa tiis. Nanging hate si Toleng mah bet asa hanet nalika ningali Nyi Arum Sari anu katingali cahayaan katerajang ibun. Si Toleng eureun, manehna neuteup ka Nyi Arum kalayan tetepan anu jero pisan. Ning Arum, satewakan urang lebet kayu guha, simkuring hoyong tumarus kalayan sa estuna. Naha, ning Arum leres-leres kirsa maringgan simkuring anu sakiyaw bodo balubutna. Ni Arum Sari seuri amis pisan. Manehna sila luhureun batu bari nembongkeun pasimun anu maramay. Kang Toleng, naha akang masih keneh cangcaya kana hate simkuring. Simkuring parantos masrahkeun kapercayaan sa pinuhna. Akang teh jalmi anu miboga hate wening. Kanggo simkuring, akang teh sanes ngan saukur rencang ngalalana nanging parantos janten panangguhan hate. Si Toleng tungkul bari pipina semu beurem. Hatur nuhun neng. Duh, bagja temen rasa hate kuring boga batur jiga manehna. Simkuring oge jangji,
Salamigeti masih keneh ngamalir dina awak, simkuring mual ngantup neng arum katarajang bahaya. Hatur nuhun kang. Dupi akang parantos siap nyang hareupan naon wae anu aya di jero ieu guha. Margi saur ama, guha ieu teh dijagi ku kakuatan anu tacan kantos kasaba ku manusa. Tanya Nyi Arum kalayan basa anu kalintang lemesna. Siap neng. Sareng salira digigireun. Simkuring ngarasa miboga kakuatan tikel-tikel. Walon si toleng bari, gopnya upeul dampal leungen, Nyi Arum sari lalaunan. Nanging, katenangan etangan sakeudeng. Dadak sakala tina jero guha, kaluar sorang ngageleter anu mata iundur jagat. Jeleung, aya hiji makhluk badak mangrupa. Maung bodas anu panonna, hurung hejo nembongan di lawang guha. Eta makhluk teh maung pajajaran, nu ngajaga pusaka Ki Ageng Wirasakti. Si toleng gawat ngurejat hudang. Neng, mundur kapalih ditu. Urang kedah mentawi di ka ieu nu ngajaga. Ceuk si toleng barigap kana gagang keris singgulang. Bagian 26. Ujian kasatiaan ti jero guha. Maung bodas eta ngagerem tarik pisan, hawa sakti anu kaluar tina napasna matak luyu tatangkalan sabuderenana. Si toleng nangtung ajet, sanajan jajangtungna ratup leuwih tarik batan biasana. Duh Gusti, naha kuring sanggup nyang harupan makhluk sakieu hebatna. Grentes hatena bari neuteup panon hejo eta makhluk. Nyi Arumsari nyamperkeun, leungeunna gap nyekel tak-tak si toleng. Kang, ulah nganggo kakuatan kasar. Ieu makhluk teh sanes musuh, nanging ujian kanggo hate urang. Ceuk Nyi Arum kalayang sora anu kalintang lemesna. Si toleng ngarenghap panjang, manehna lalaunan ngasupkeun deui krising gelang kana sarangkana. Manehna deku payuneun eta maung, mere hormat anu pangjerona. Hapunten anu kapihatur, Gusti Prabu nu ngajaga guha. Simkuring toleng, sareng ieu Neng Arumsari, putra ti Ki Ageng Wirasakti. Kadatangan simkuring duaan, sanes bade noda kasucian ieu tempat, nanging bade ngajalankeun amanat sepuh. Maung bodas eta nyerengeh nembongan sihungna anu seukeut, terus manehna jeleng luncat ka luhur batu badak payuneun si toleng. Sora makhluk eta ujuk-ujuk kadenge dina jero pikiran maranehna. Upami leres anjeun manunggal dina rasa, naha anjeun sanggup silih pasrahkeun nyawa demi kabagjaan nu sanes. Si toleng neuteup Nyi Arum, terus manehna nyarios. Neng, saupami kuring kedah perlaya demi kasalametan Neng Arum, kuring rido pisan. Simkuring siap narima naon wae hukumanana upami Neng Arum kersa dibere jalan leubet. Nyi Arumsari oge tungkul bari ngalet celeng Cisoca. Simkuring oge sami Kang. Kabagjaan akang nyaeta kabagjaan simkuring oge. Ningali kasatiaan sarta kaikhlasan maranehna, maung bodas eta lalaunan les robah jadi haseup bodas anu senyit. Panto guha anu tadina katutup ku akar, dadak sakala muka sorangan. Alhamdulillah Kang, urang parantos lulus tina ujian kahiji. Ceuk Nyi Arum bari seuri bunga. Hayu Neng, urang teraskeun lengkah urang.
walon si Toleng. Manehna gapde nyepel lengan Nyi Arum, terus maranehna gidik lebet ka jero guha anu poek nanging karasa mere katentreman. Bagian 27. Jangna kitab lalakon jagat. Beki jero maranehna lempang, hawa di jero guha teh bet beki hanat. Di luhur lalangit guha, aya satu-satu letik anu ngaluarkeun cahaya jiga bentang, nyangan jalan anu disorangku maranehna. Si Toleng katingali beki ati-ati, manehna nungtun Nyi Arumsari kalayan pinuh ku kadeda. Neng Arum, naha salira ngarasa aya kakuatan anu aneh dina ye tempat? Tanya si Toleng lalaunan. Aya rasa tenang anu tacan kungsi karasa samemehna, jiga kuring keur aya di imah sorangan, grentes hatena. Nyi Arumsari seuri bari netep ka payun. Leres Kang, ieu teh hawa batin ama anu masih keneh ngajagi ieu guha. Akang tingali di palih ditu, aya cahaya anu mancrang bodas. Gidig maranehna nyamperkeun hiji altar batu, anu luhurna aya hiji petikai letik anu dijieun tina jati kolot. Eta peti teh katingali cahayaan. Si Toleng reug eureun sateucan anjog ka altar eta. Manehna sila deku, neneda kanu maha kawasa sangkan dibere kalancaran. Kang Toleng, mangga akang anu muka eta peti. Simkuring rumaos kirang, pantes upami nembe sumping langsung nyepe barang suci ieu. Ceuk Nyi Arumsari kalayan basa anu kalintang lemesna. Sawangsueuna Neng, ieu teh hak Neng Arum salaku ahli waris. Nanging upami Neng Arum kersa diperunahkeun ku simkuring, mangga urang buka sasarnyan. Walon si Toleng bari gep nyeukeul leungeun Nyi Arum deui. Barang peti eta dibuka, jelegur aya cahaya anu matak lolola panon, terus muncrat hawa sakti anu kacida murnina. Di jerona aya hiji kitab tina kulit uncal, anu tulisanana ngagem kakuatan gaib. Eta teh kitab lalakon jagat. Ya Allah, tetelah ieu pisan anu diparebutkeun ku para jawara teh. Si Toleng ngarenghap panjang, ngarasa tanggung jawabna beki beerat. Nanging katenangan eta dadak sakala robah. Jeung tina balik batu anu poek, nembongan saurang lalaki anu make topeng hideung. Eta lalaki teh tetelah salah sahiji mata-mata Ki Bangsa Teja anu geus lila nyumput nuturkeun maranehna. Hatur nuhun budak mora, ayeuna pasrahkeun eta kitab ka aing. Gorowok eta jalma bari serebet nyabut pedang pondokna. Si Toleng guat ngorejat hudang, manehna nang tayungan Nyi Arumsari. Ulah wani-wani ngotoran ieu tempatku niat jahap maneh. Ceuk si Toleng bari gap kana gagang keris singgelang. Bagian 28. Tarung di jero altar batu. Mata-mata Ki Bangsa Teja anu make topeng hideung teh tetela lain jawara kacangan. Gerakanana gancang pisan jiga si meut leuweung. Manehna jeleng luncat luhureun altar. Pedang pondokna mancrang nuju kana harigu si Toleng.
Si Toleng ngorjat hudang, manehna teh hayang altar suci, eta ruksak ku geti jalma jahat. Duh, ieu jalma teh tetela boga ilmu teluh, kuring kudu waspada, gerentes hatena. Si Toleng guat ngagiwar saulas, terus manehna metakeun jurus tepis kalingga. Prak! Pedang musuh ninggang batu, si Toleng henteu mere kasempetan deui. Manehna gaplok pigulang lengan musuhna ku tanaga jero, nepi ka pedang pondok eta lestina cekelanana. Neng Arum, amankeun kitabna. Gorowok si Toleng bari jeleng narajang deui. Nyi Arum Sari gidik nyalametkeun eta kitab. Terus manehna sila bari nenedah sangkan si Toleng dibere kakuatan. Kang Toleng, sing ati-ati, eta jalma miboga kakuatan cadu. Ceuk Nyi Arum kalayan basa anu lemes, nanging aya rasa hariwang anu jero. Si Toleng kekerot huntu, manehna ngarasa hawa tiis anu aneh kaluar tina awak musuhna. Heak! Si Toleng ngaluarkeun kakuatan krising gelang sanajan dina sarangkana kene. Cahaya emasna muncrat nyangan saeusi guha. Jahanum! Gorowok musuhna bari ngagidir nahan panasna hawa suci tina kris si Toleng. Kusakali gerakan anu gancang, si Toleng nyabeut suku musuhna nepi ka manehna ngajengkang labuh tina altar. Can oge manehna hudang, si Toleng geus jeleng deui sarta neuekeun dampal leungeunna kana tak-tak musuh. Tuh! Musuh eta langsung ngulahek teu walakaya kata rajang tanaga jero samber nyawa. Hatur nuhun Gusti, untung kuring gancang pola. Mun henteu mah kitab ieu pasti geus ragrag ka leungeun Ki Bangsa Teja. Si Toleng ngarenghap panjang bari ngusap kesang dina tarangna. Nyi Arum Sari nyamperkeun kalayan lengkah anu anggun. Manehna tungkul mere hormat ka si Toleng. Akang parantos ngalakukeun anu pangsaena. Akang teh leres-leres jawara pilih tanding anu miboga hate mulia. Si Toleng seuri isat. Neng, hayu urang guat kaluar. Simkuring ngarasa miboga parasaan yen Ki Bangsa Teja sorangan parantos kaket ka dieu. Bagian 28. Perang campuh di lawang guha. Hawa di jero guha anu tadina tenang. Dadak sakala robah jadi panas sarta bau haseup. Si Toleng gap nyeukeul leungeun Nyi Arum Sari bari nangkep kitab lalakon jagat dina jero simbut sutra. Duh, ambu-ambu nama ieu teh geus dikepung ku balat Ki Bangsa Teja. Greuntes hatena bari waspada. Barang maranehna anjo kalawang guha reug si Toleng eureun. Dipayun katingali obor-obor hurung nyaangan poetna peuting. Ki Bangsa Teja nangtung ajeug bari seuri leutik. Di gigireunana aya puluhan jawara ti sakola
kala hideng. Budak kacing calang, mane geus mantuan aing neangan eta kitab. Ayeuna serahkeun eta barang, atawa maneh jeung Arum bakal dikubur hirup-hirup di dieu. Gorowok Ki Bangsa Teja bari kekerot huntu, napsu hayang geura miboga eta pusaka. Si Toleng ngarenghap panjang, manehna neuteup Nyi Arumsari. Neng, sing panceg dina galur, urang moal mundur sanajan ukur satapak. Mangga Neng jagi kitabna, sim kuring anu bakal melah jalan. Nyi Arumsari nyereng bari tungkul bari hormat. Mangga Kang, sim kuring percaya sapinuhna ka Akang. Upami kedah perlaya, sim kuring rido bareng jeung Akang. Jeleng, Ki Bangsa Teja marentahkeun anak buahna narajang. Siat, belasan jawara luncat mawa pakarang mangrupa bedog jeung rante besi. Si Toleng henteu loba mecen waktu, manehna ngorjat hudang kawanina. Gap manehna nyabut keris singgelang, cahaya emasna mancrang melah halimun peuting. Heak, si Toleng narajang ku jurus samber nyawa manitis. Prak! Bedok-bedok musuh semplak kata rajang cahaya keris. Si Toleng loncat kaluhur, terus nyiruruk narajang dada musuhna ku tajongan tanaga jero. Duk, jawara-jawara eta ngajengkang labuh nindihan babaturana. Maju si akabe. Gorowok si Toleng bari mencorong panona jiga baceprot kakuatan batin. Nyi Arum oge henteu cicing. Selendangna seleber muter jiga angin puyuh, sorana ngahiung bangbaraan, ngalungkeun saha wae anu wani nyoba-nyoba ngarebut kitab tina leungeunna. Perang campuh lumangsung di lawang guha, sora pakarang adu-adu ngageleter matak ender jagat puncak halimun. Saha sabenerna sosok nu anyar datang teh? Naha bakal jadi lawan atawa jadi kawan pikeun kisam bernyawa. Lalakon beki maceh, carita beki rame. Urang tunda di hanjuang siang, tenden di handelem siem, paranti nyokot ninggalkeun. Cag, urang tunda heula di bagian ka-28. Isuk urang sambung deui dina bagian ka-30. Wilujeng kantun permios.